Ayeuna takbiratul ihram la tasihhu salat illa bi takbiratil ihram ay bin nutqi biha. Teu sah salat iwa kudu ku takbiratul ihram tegesna ku ngucapkeun takbiratul ihram. Faridatan kanat au nafilatan rek fardu buktina eta salat atawa sunat. Wa takbiratu jeung ari eta takbiratul ihram inda Syafi'i menurut Imam Syafi'i wal aksarin jeung kalolobaan ulama juz'un minas salat merupakan bagian tina salat wa ruknun min arkaniha jeung ngarupakeun satu rukun tina rukun-rukun. Wa inda Abi Hanifah jeung menurut Abu Hanifah hiya syartun laisat min nafsis salat. Hiya eta takbiratul ihram teh syarat cek Abu Hanifah mah. Lain tina jajaran materi salat. Lain ti jajaran salat itu sendiri. Walafdut takbir an yaqula Allahu akbar. Ailapan takbir teh yen ngomong seseorang anu salat Allahu akbar. Sabab Allahu akbar teh takbir ngaranna teh kan. Lihat Al-Adhkarun Nawawiyah halaman 34 mukhtasaran. Wal ahadits fi dzalika jeung ari hadis-hadis mengenai takbiratul ihram rawahal Bukhari wa Muslim wa Ibnu Majah wa Abu Dawud wa ghairuhu. Wa qala Syafi'i fil jeung nyarios Imam Syafi'i dina al yarfa'ul imamu sautahu bit takbir. Imam kudu narikeun kana suarana kana takbiratul ihram wa yubayyinuhu jeung kudu ngajentrekeun imam kana eta takbir min ghairi tamtitin kalawan teu dipanjangkeun wala tahrifin jeung teu dirobah. Min ghairi tamtitin kalawan teu naon teu dipanjangkeun wala tahrifin jeung teu dirobah. Lihat Syarhul Muhadzab halaman juz 3 halaman 247. Eta teh bisi majar ti jarian. Wal haditsu fi hadza jeung ari hadis mengenai cariosan Imam Syafi'i bieu mengenai qaulus Syafi'i rawahu Ahmad wal Hakim diriwayatkeun ku Imam Ahmad jeung Hakim wa sahhahahu jeung nyohehkeun Al Hakim kana eta hadis wa wafaqahu Az-Zahabi jeung disetujui ku Az-Zahabi. Qala An-Nawawi nyarios An-Nawawi hadza huwal mazhabus sahihul mukhtar. Hadza ari ieu cariosan Imam Syafi'i qaulus Syafi'i nu bieu nyaeta anu yarfa'ul imam sautahu bit takbir wa yubayyinu min ghairi tamtid eta ieu ngarupakeun mazhab anu bener al-mukhtar nu jadi pilihan mazhab Syafi'i. Titik. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yarfa'u yadaihi taratan ma'at takbir. Adalah Rasulullah SAW ngangkatkeun kana dua pananganana kadang-kadang ma'at takbir bareng jeung takbir. Bisi teu percaya rawahul Bukhari wan Nasa'i. Wa taratan ba'da takbir. Jeung kadang-kadang ngangkatkeun panangan duana teh sabada takbir. Rawahul Bukhari wan Nasa'i. Wa taratan qablahu jeung kadang-kadang ngangkatkeun panangan duana Rasul teh samemeh takbir. Rawahul Bukhari wa Abu Dawud.
Teteh hese neangan hadisnya teh ulah lawala. Ulah nganggap enteng katakan pagawean tulisan ieu teh. Ulah ngaremehkeun emang lain remeh. Yes. Salajengna wa kana yarfa'uhuma jeung adalah nabi ngangkatkeun kana eta yadain wa yaj'aluhuma jeung ngajadikeun nabi kana eta yadain hazwa man kibaihi kapal lebah tak-tak duana diangkatna nabi kapal lebah tak-tak gitu. Rawahul Bukhari wa Abu Dawud wa Nasa'i wa ghairuhum. Jadi ulah sok ngaluhuran sirah leungeun teh takbiratul ihram teh. Mun nepi kana tak-tak. Aweut di dituna ngaluhuran sirah. Warrafu hadzwal mankibain jeung ari ngangkatkeun leungeun dua nepi ka palebah tak-tak dua teh. Huwa mazhabu Malik wa Syafi'i wa Ahmad fi ashari riwayatihi. Adalah mazhab Imam Malik, Imam Syafi'i jeung mazhab Imam Ahmad menurut riwayat Imam Ahmad anu termasyhur. Lihat Al-Mizanul Kubra juz 1 halaman 149. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yada'ul yumna ala dhahri kaffihi yusra warusri wasaidi. Yang adalah Rasulullah SAW itu yada'ul yumna nyimpen kana panangan katuhuna ala dhahri kaffihi yusra kana tongong tampahna anu kenca. Kana tongong tampah nanu kenca warusgi jeung dina pigelangan rusgi teh pigelangan wasaidi jeung dina lengan talengan teh ya said teh ya dah taya ya said kai said teh ya ai pigelangan apa nih ya taya lengan mah tah. Eta teh disakalikeun henteu. Jadi kadang-kadang ala dhahri kaffihi yusra, kadang-kadang ala rusgi, kadang-kadang ala sa'id ge urang praktekeun. Tong ayeuna beuh teu rame engke. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa ghairuhuma bi sanadin sahih. Wa aibe ma yadau nyimpen be mah nya. Awas tah, be ma yadau teh naon yadau teh? Teu aya nyimpen mah keur kitu teu. Nyimpen. Tapi wa kana ahyanan yakbidu bil yumna ala yusra. Jeung adalah Rasulullah kadang-kadang ngepeulkeun panangan katuhu kanu kenca, dikepeul. Ai mah diteuneun unggul, ai mah dikepeul. Eta riwayat saha rawahun Nasa'i wa ghairuhu bisanadin sahih. Kadituna wa yadhuma ala sadri jeung nyimpen Kangjeng Nabi kana dua pananganna ala sadri dina dada rawahu Abu Dawud wa Ibnu Huzaimah wa Ahmad wa hasanahu Tirmidzi. Tinanangahkeun panon ila sama kaluhur fi salat dina salat. Jadi ulah sok tatangkahan salat. Galake hadisna urang bacakeun galakna luar biasa. Ngan dieu teh dibacakeun anyaka. Taina mah yang ringkas kitu nya. Rawahu Ahmad wa Muslim wa Nasa'i. Lihat sifatus salatin Nabi halaman 87 wa ma ba'daha mukhtasaran. Amma hadisu wad'il yadain tahta surrah. Adapun hadis mengenai neuneun leungeun dua di hanapeun bujal. Pan kulir ka tempona oge. Ngalek-lek di hanapeun bujal. Faqala Ahmad, maka nyerios Imam Ahmad dhaifun, pengkor.
Hadis narengkon. Wa qala al-Bukhari jeung nyarios Imam Bukhari fihi nazarun. Dina eta hadis aya pertimbangan. Wa qala an-Nawawi jeung nyarios An-Nawawi huwa dhaifun bil ittifaq. Hadis nu bieu dhaif secara sepakat. Wa qala Asy-Syaukani jeung nyarios Asy-Syaukani wala syai'a fil bab asahhu min hadisi Wa'il ibn Hujrin ai hadisil wad'i ala sadril mazkur. Jeung teu aya saeutik oge dina ieu bab neuneun leungeun dua dina bab wad'ul yaden teu aya nu leuwih sahih tibatan hadis Wa'il bin Hujrin, yakni hadis mengenai meletakkan leungeun dina dada anu disebut tadi. Eta pang sahih namun ala sadri teu aya deui nu leuwih sahih tibatan eta. Jadi pang sahihna di hadis mengenai neuneun leungeun dua sabada diangkat dina takbiratul ihram teh pang sahihna mah dina dada. Jelas henteu sah salat iwal kudu ku takbiratul tegesna ku ngucapkeun takbiratul ihram. Eta mah salatna rek fardu rek sunat. Da sanajan salat sunat oge aing geus ger mah dilakukeun takbiratul ihramna jadi wajib, Fatihahna jadi wajib, naonna jadi wajib. Sok sanajan salat sunat. Itu. Nah, kumargi sakitu gitu. Hubunganana jeung pernyataan Imam Syafi'i la tasihhu salat illa bin nutqi. Betul? Henteu sah salat iwa kudu ngucapkeun, tah maksudna ngucapkeun takbiratul ihram. Sakali deui Imam Syafi'i nyarios kitu keur ngabedakeun jeung haji umroh. Ayeuna haji dina umroh mah nyebutkeun Allahumma labbaika hajjan mun haji. Allahumma labbaika umratan mun umrah. Saur Imam Syafi'i eta mah rek diucapkeun rek dina hate ge cukup. Urang arek haji sabada beres make baju ihram ya sok ngomong Allahumma labbaika hajjan diucapkeun. Arek dina hate mah nyebut eta teh teu naon. Tapi ai salat mah teu sah iwa kudu nutqi bit takbir. Kudu ngomongkeun takbiratul ihram. Ngaranna ge takbiratul ihram, kudu jegur Allahu akbar. Komo imam mah kudu tarik ulah momoyeun. Malah mun momoyeun ulah jadi imam. Tak kudu cara ate aya jadi imam teh. Majegur takbirna teh ngadeunah eta teh. Sabab volume suarana bagus. Nu tak cukup dina 2,5. Dina 3 atuh tong 2,5 deui. Dina 3. Gitu. Tak kitu kula. Perlu diketahui di garis bawahi. Ini istilahnya takbiratul ihram, make naon? Make ta. La tasihhu salat illa bi takbiratil ihram, make ta. Henteu bi takbiril ihram. Taye takbirah teh takna teh lidilalah alal wahdah. Nuduhkeun kana sakali. Sabdina bahasa Arab kan gitu. Bapak teh kan guru bahasa Arab ada tau mah. Si mah juga teu percayaeun. Geura sok urang adu bahasa Arab jeung dewek ieu. Dina bahasa Arab kan ayat ta'lid dilalah alal wahdah.
Ya. Aya ta lain tak tanis, tapi tak nunudukeun kana hiji. Seperti dorbun tenggelan secara umum. Dorbatun sakalina sakali. Nadrun reretan. Nadratun sakali ngareret. Hah? Sok naon deui? Hah? Nasrun nulungan. Hah? Nasratun sakali naon? Tahmid. Tahmidatun sakali naon? Tahmid. Takbiratun sakali naon? Nu mata takbiratul ihram teh sakali. Pangneangankeun hadis anu ngajelaskeun bahwa Nabi jeung sahabat-sahabatna takbiratul ihram osok 2-3 kali. Moal manggih. Salawasna Nabi takbiratul ihram ngan sabaraha kali? Sakali. Nu mata dicirian make takbirah. Jadi lamun kudu ditegaskeun mah takbiratul ihram teh sakali takbir anu menandai masukna salat. Yang sangat menentukan takbir eta. Mun eueuh takbir eta eueuh salat. Nu mata hukumna takbiratul ihram beda jeung takbir-takbir nu saja. Hah? Aya takbiratul ihram ittifaq sareng oge rukun. Fardu, bahkan cek saware mah syarat. Betul? Beda jeung takbir-takbir sabada takbiratul ihram. Gitu, aya menyebutkeun sunat dan menyebutkeun wajib. Mun Imam Ahmad mah wajib kan. Jadi takbir arek ruku, Allahu Akbar. Udang tina ruku, sami Allahu liman hamidah. Arek sujud Allahu Akbar tak Imam Ahmad wajib kabeh. Karena mazhab Syafi'i sunat tetapi Imam Ahmad wajib. Nu mata ulah sok mung teh takbir teh mending rarepe ari dicontohan ku imam teh Allahu Akbar jembring mah mung. Padahal nya diikhtilafkan antara wajib jeung sunat. Lamun diikhtilafkan antara wajib jeung sunat kudu dilaksanakeun. Bisi bener menyebutkan wajib kan gitu. Mung teh tapi rek Allahu Akbar. Jeung diganyar sia nyebutkeun lagi. Banges sangat ucap. Tos. Jadi takbiratul ihram teh sabaraha kali? Sakali. Geuning cenah di urang sok aya 2-3 kali eta mah can nyaho kana takbiratul ihram. Gitu. Yang memperkuat bahwa takbiratul ihram itu sakali. Sehingga di mazhab Syafi'i lamun aya jelema geus takbiratul ihram sakali Allahu Akbar bari geus ngamaksud salat. Takbiratul ihram ngamaksud naon ya? Salat. Di eureunkeun deui takbir deui sakali deui. Ini soaya kitu, soaya kieu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar saya gitu. Hah? Malah baru mau kerja di masjid pusaka bareto janela teh seperti ayeuna gitu. Sok mararuka janela teh gitu hanap. Kan tong disebut di lemah namanya dan semaot. Ieu mah dalin ngupat ieu nyaritakeun. Sekadar contoh gitu. Hah? Sok sisi janela salat. Allahu Akbar. Allah.
Auzubillahi minasyaitonir. Itu keluar tina jahalah, kebodohan. Ar-raghbah fil ibadah ma'al jahli biddin. Ari ibadah resep tapi karena agama bodoh. Nu matak alus teh, nanggap alus teh cek rasaan soranganan. Nganilai alus. Padahal takbiratul ihram ngan ukur sah. Nah, sehingga cek mazhab Syafi'i mun aya kejadian seperti bieu. Atau takbir sekali, Allahu Akbar. Kalau dibatalkan deui, Allahu Akbar, dua kali. Nah, takbir nu kadua ngabatalkeun kana tadi. Karena takbir nu kadua naon? Ngabatalkeun. Jadi mun kitu ya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ieu mah takbiratul ihram kabeh. Allahu Akbar 3 kali. Nah, Allahu Akbar 4 kali. Allahu Akbar 5 kali. Nah, jadi hati kieu. Takbir nu kahiji jadi salatnya. Tinggal ku nu kadua jadi batal. Tinggal ku sampeut batal bieu, tinggal deui ku nu katilu jadi deui. Tinggal ku nu opat jadi naon deui? Batal deui. Tangis batal teh. Tinggal ku nu kalima jadi deui. Tuh. Jadi dakhala bil witri wa kharaja bil syafi. Kan gitu. Masuk salat ku ayana bilangan jangka, aya ganjil. 1, 3, 5. Batal ku ayana syafi 2, 4. Tadi dah cing naon hartina ta sok. Ulah belat atuh. Kana teh keur nyaritakeun sakali takbir. Tak ieu nuduhkeun kana ieu nu jadi teh ngan sabaraha kali. Ieu nuduhkeun kana yen takbir teh kudu sakali. Lamun urang geus takbiratul ihram bari geus nganiatan geus. Geus. Malah mun ditinggang teh kadua kalina kalah ka jadi batal deui salat. Naon mah jadi batal sih? Sok naon jadi batal sok? Naon? Nambahan rukun. Padahal itu terus jadi tadi teh. Cing ari takbiratul ihram sakali. Ayeuna tinggal deui ku sakali jadi batal, cing naon pangna batal? Sabab nambahan rukun. Tuh. Dianggap nanti nambahan rukun da takbiratul ihram teh ngan kudu sakali. Mun 2 kali teh jadi nambahan rukun. Jadi ulah sok ngukur alus teh kurarasaan. Hah? Takbir 2 kali 3 kali asa ledok eta teh. Asa kalem. Teh nyaho nu kadua kali ngabatalkeun. Nah, ieu nu leuwih memperkuat karena bahwa takbiratul ihram teh ngan ku saeusak itu diisyarahan dina lafadna ge make takbiratul anu dukeun kana wahdah. Di samping eta pangneangankeun hadis anu dukeun kana yen Nabi pernah takbir atawa sahabatna takbir 2 kali, 3 kali, 4 kali dina takbiratul moal aya. Kening dina takbir mayit mah 4 kali eta mah anu tuluyna mah lain takbiratul ihram eta. Tuluyna. Bener. Takbir Id oge cenah geuning ka dina teh loba 7 jeung 5 nya. Nya nu tuluyna mah lain naon. Ieu mah lamun takbiratul ihram. Salat lohor 4 kali takbir teh salat mayit lain. Mana mayitna kan. Tos lah. Hiji ta eta camkeun nya. Udah aya leuwihna ngaji itu tibareto. Jelas dong da tuh di. Dia mah diuraikeun gitu ngaji. Saterasna ieu takbir nu sakali teh wa takbirah jeung sakali takbir ieu teh menurut Imam Syafi'i jeung mayoritas ulama ngarupakeun bagian tina salat jeung rukun tina rukun-rukun salat. Jelas eta mah tuh.
Sageus masuk kana salat eta namanya beda jeung niat tadi urang leuwih cenderung kan ka golongan ashab Syafi'i nu nyebutkeun syaratnya sabab eta mah cara tadi teh lah ti imah geus maksud ini tadi nya tabada jeung takbir ai takbir mah nya asa leuwih ngadeuna disebut bagian dari salat jeung rukun tina salat iwati Abu Hanifah saur Abu Hanifah mah syarat deui wae eta oge lain rukun lain nafsu salat karena lain salat itu sendiri tapi masih syarat tapi ya mah kurang kaharti aya takbiratul ihram asa kurang kaharti sampai eta mah geus mulai salat beda jeung niat nu leuwih kaharti mah ieu mah pendapat Asy-Syafi'i jeung mayoritas para ulama ai lapan takbir mah nyawa di omongan diwati naon Allahu akbar. Usab sakitu ittifaq sakabeh ulama teu bisa akbar diganti ku muradifna. Seperti Allahu a'zam. Teu sah. Kan azam teh sarua jeung akbar. Sarua. Tapi sama sekali teu sah. Lantaran eta atas tauqif di Allah taala kitu. Tuh, usah sakitu 88 angkar anu tauqifiyah ulah sok dirobah-robah. Ya bener? Ieu ge sarua kitu. Allahu akbar. Hadis-hadis mengenai nubiy, mengenai naon? Takbiratul ihram wa balatah. Diriwayatkan ku Bukhari, Muslim, Ibnu Majah, Abu Daud jeung sajana. Saur Imam Syafi'i dina al-um lamun jadi imam tayit talar ieu nya yarfa'ul imam sautahu bitakbir wa yubayyinuhu min ghairi tamtid wala tahrif gitu imam kudu narikeun kana sorana dina takbir ulama mah ye Allahu akbar geuning basa putra pamusadad jadi imam Jumat di dieu nya ini rawas eta ya tarik takbirna tak kudu kitu bener eta teh bahasa cecep putra pamusada geuning nyaba ka dieu di khutbah kan dieu daekeun aya rek lagu imam rek lagu ngaman teh kalah ka bapa di mangga cenah kudu khutbah cenah jadi imam noy celobur Allahu akbar tarik bisa memang kudu kitu. Ayo mau jadi imam Allah. Apa itu? Mun makmumnya. Makmum mah dibawa imam ulah tarik. Ai imam mah kudu tarik da komano sama. Tuh yarfa'ul imam sautahu nya. Wa yubayyinuhu jeung kudu ngajentrekeun kana takbir. Ulah ngosong. Allahu akbar. Sing jentre. Aya durug-durug min ghairi tamtitin tanpa dipanjangkan. Oh. Tanpa dinaon kan? Eta mah rek tamtit teh euy cok rek dipanjangkan rek dipralkeun sarua wae. Sabacana tamtit teh tina mattoto. Ai mattoto teh tina matot. Ai matot teh karet. Ai karet teh merah. Jadi mattoto teh dipralkeun bisa. Dipanjangkeun dipralkeun malah dina adkar nawawi min ghairi nan wala tumaddu wala tumattatu nya sarua keneh teh artina mah ngan lamun disunahkeun kieu la tumaddu ulah dipanjangkeun wala tumattatu jeung ulah diperalkeun bener kan juga karet ini tadi nah dawan Imam Syafi'i ieu terutama dina palebah min ghairi tamtitin tanpa dinaon panjang jelas kitu memperkuat kana salahna jelema nu nyebutkeun bahwa usolli fardhu duhri arba'a raka'atin mustaqbilal Ka'bah lillahi ta'ala kudu dibaca dina takbiratul ternyata memperkuat karena salahna eta anggapan
sablamun dina Allahu akbar eta kudu maca usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin mustaqbilal Ka'bah makmuman atawa imaman lillahi taala panjang kan kudu panjang. Tuh. Sedangkan dia ulah dipanjangkeun. Jadi teh lain kitu cek Imam Syafi'i ge maksudna niat teh. Nu matak dina al-umma boro-boro pengucapan cek apa ge redaksieun ge eueuh. Ngan ukur kudu niatan nya teh. Kudu nangtukeun mun salat lohor mun asar. Itu kan nu ditekan ku Imam Nawawi teh ku Imam Syafi'i teh ta'yin. Lohor mun asar mana urang kayak gitu. Malah urang ta'yinna luar biasa. Calengkung adan terus wudu terus init ka masjidna lohor teh. Tah ka dieu teh rek salat naon? Lohor. Rek salat naon? Tuh itu kana geus ta'yin. Banyak salat maghrib sia. Panon poe di tengah-tengah banyak salat maghrib. Atau dina maghrib geus brui-brai lampu turun ti imah rek salat maghrib tuh. Rek salat maghrib ditayin maghrib teh itu kan ti imah kan ngeditangtu. Matang datang ka masjid teh kari Allahu Akbar. Kahalim tuh. Jadi cariwatan Imam Syafi'i min gue ditamtitin, ia memperkuat atau memperjelas karena salahna pemahaman anu tadi, anu bahwa usolli fardhu dhuhri arba'a rakaatin nabi kalillahi taala teh kudu dibaca dina waktu urang maca Allahu Akbar. Nah, ternyata itu kaliru. Mana cek Imam Syafi'i ulah dipanjangkeun kan, cenah lain kitu niat. Ya benar gitu. Jawa itu ngaraba bari malah, ngaraba bari mah. Dati tadi ge ngecek salat lohor tadi ge nya. Tadi ngecek salat lohor. Jadi datang semada bagi urang teh. Allahu Akbar ta. Dina Allahu Akbar teh salat lohor teh. Ya benar. Mas mah kali deui lohor teh ulah teh takbir teh. Poe panon poe lagi panas. Dina maghrib muasalah deh maghrib tuh. Geus brui bae lampu ge mah nya lohor dipasang lampu kan. Ya benar. Malahan sakali deui diulangi, ya. Lamun seseorang dina waktu lohor dina mihrab sorangan nangtu ngadeg madep ka kiblat hareupeun makmum nu ngajajan cing rek naon. Tah bener sih ucap. Maksudna teh mana nangtung hareupeun makmum sorangan ge rek salat lohor bari jadi imam. Damun moal jadi imam moal dihareup. Jadi boro-boro manehna nu ngabadanan seperti ate misalnya. Nu nempokeun ge ti lawang panto pasti ate teh rek salat lohor bari jadi imam. Geus kateguhkeun ku di luar oge. Aduh. Jauh mah udah rame ya tuh. Asup jangan ada. Tuluy ka catik deui. Tadi tukangan ate teh ngajajar sajajar atawa dua jajar dina lohor mah tara loba kan. Teu pati-pati dina lohor ngajajar tukangan imam gitu. Iwati manehna rek salat lohor bari jadi makmum. Nah, jadi ku kitu na wungkul ge atas jelas buleud niat jeung ta'yin sagarupa teh aya atuh. Gitu. Da cirina saur Imam Syafi'i takbiratul ihram teh ulah dipanjangkeun, singkat. Gitu. Bahkan Imam Nawawi tambah bal cenah geuning nya yaquluha cenah nya mudrajatan musri'ah. Bahkan kudu diceritakeun singkat cepat. Takbiratul ihram. Teruslah
Wala tahrifin jeung ulah dirobah komo eta mah dirobah mah seperti kieu Allahu Akbar ditambahan alif kan dirobah teh atuh buku ngarobah mah hah da contohna ya kitu contohna dirobah teh dina sarahna teh seperti tambahan sahara sah huruf akbar pandai akbar mah bedug gede nuku sabsak itu dia lagu salah Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar nah dipanjangkeun tuh numpang akhirna teh doraka sia Tab akbar memakai alif menjadi bedug badag terus hadis mengenai imam kudu narikeun sorana jeung kudu ngajelaskeun tanpa dipanjangkan diriwayatkan ku Imam Ahmad Hakim jeung disahihkeun ku Hakim sarta disetujui ku Az-Zahabi. Saur Imam Nawawi tahnubi teh eta teh al-mazhabus sahihul mukhtar. Mazhab anu bener jeung nu jadi pilihan mazhab Syafi'i teh kitu. Lamun imam teh yarfa'ul imam sautahu bitakbir wa yubayyinu min ghairi tamtid. Katanya seterusnya Rasulullah SAW sok ngangkatkeun pandangan duana kadang-kadang bareng jeung takbir sok kumaha Allahu Akbar Allahu Akbar bareng kan bareng tah eta anu umumna diturutan ku urang jadi bareng antara Allahu Akbar jeung ngangkat ieu ti handap Allahu Akbar hiji tah eta riwayat Bukhari jeung An-Nasa'i. Watarotan bada takbir kadang-kadang mah sabada naon? Naonana teh? Ngangkat. Jadi kieu eta mah. Ngangkatkeun mah. Allahu Akbar. Asa cara nu meraktekeun tah mah. Padahal hadisnya sarua. Rawahul Bukhari wan Nasa'i. Tuh jadi nyaho enak menangnya ya jadi nyaho enak mah jadi kadang-kadang ngangkatkeun pandangan dua sabada naon heula jadi kieu kang Nabi Allahu Akbar ulah molohok atuh sanajan kumaha badag jelas sahih hadisna bisa diturutan silahkan watarotan qoblahu jeung kadang-kadang Rasulullah ngangkatkeun pandangan dua samemeh takbir jadi kieu Allahu Akbar kieu tuh kudu turun ke gelanggang power cocok mah ngaduh jadi kieu Allah. Jadi Allah Akbar itu sabada di dia. Tapi pada gisi ate. Ate mah salawatna kitu nurutan bapak teh. Sabab bapak oge kangen ngeunahan teh. Jadi tarak ieu mah Allah tah kitu. Geus biasa teuing kitu nya ti bareto. Allah. Jeung aya jalamun kieu nya naon? Ngangkatkeun ulangan dua terus geus di dieu takbiratul ihram asa aya kesempatan keur ta'yin luar biasa kesempatan ada aya itu menang ya bener mun asa aya naon gitu aya kesempatan keur ngalem beunang gitu Allahu Akbar bos lah eta rawahul Bukhari wa Abu Daud. Jeung Rasulullah ngangkatkeun kana eta dua pandangan terus ngajadikeun kana dua pandangan teh kana pelebah tak dua. Ieu riwayat Bukhari, Abu Daud, Nasa'i jeung saliyana. Jadi nganu kudu sakitu. Allah tuh nepi ka dieu. Sarta ieu menghadap. Jadi henteu kitu. Teu nganu kudu ka dieu. Sawalena sok aya takbir kieu.
Allah. Oh jadi itu nah sama. Oh jadi itu. Nah hadzwal mankibain itu nabi kata. Dah. Allah. Nggak ada, nggak tentukan dia karena Allah Akbar. Hadzwal mankibain. Tos. Mana bisa? Nah. Warrafu hadzwal mankibain wa mazhabu Malik wa Syafi'i wa Ahmad. Aing ngangkatkeun dengan dua nepi ka pelebah tak dua teh eta teh mazhabna Imam Malik, Imam Syafi'i jeung Imam Ahmad. Cantan hadisna sahih anu bieu. Gitu. Jadi lamun kieu Allahu Akbar mazhab saha eta? Oh mazhaban. Gitu. Lamun sahih nu kitu geuning kita. Kena tong disebutkeun jelema aya. Allahu Akbar. Ka dieu nu rubat sirah. La. La wallah, laisa kadzalik. Hah? Nah, sabadak itu tuluy Rasulullah SAW nyimpen kana panangan katuhuna kadang-kadang dina tongong tanpa kenca. Jadi kieu teh. Allahu Akbar tuh. Anu kur nyimpen gitu. Tuh gitu. Ayo tongong tanpa kenca deui kan? Tuh nyimpen. Kadang-kadang sabar diangkat gitu teh disimpan di rusgi. Rusgi teh ieu pigalakan tuh. Ayo tadi mah di dia, mah di dia. Kadang-kadang di sa'in mah di dia. Jadi dia Allahu Akbar tuh. Dina ieu. Waduh gitu. Hah? Nah, Iya rawahu Abu Dawud wa Nasai wa ghairuhu bi sanadin sahih. Tapi yang menyimpan dia mah ayeuna wa kana ahyanan yaqbidu bil yumna la yusra. Kadang-kadang Rasulullah ngepelkeun nu katuhu kana kaenda ieu mah nu nyimpen sarua kan tadi dia. Allahu Akbar tuh dikepelkeun gitu. Ngepelkeun ieu atawa kan ieu. Allahu Akbar tuh bisa kitu. Bisa lamun keur tiris mun urang tuh. Allahu Akbar. Dia mah rada hanat meutan. Hah? Karena ieu tuh. Atawa karena ieu. Apa lain namanya? Hadisna bae laksanakeun. Anu paling biasa kurang dilaksanakeun kana dhahri kafil yusra. Ya bener. Tapi bisi eta teu naon, kabeh dilaksanakeun. Gitu. Saterusna kanjeng Nabi nyimpen kana panangan dua dina naon? Dada. Dada teh. Allahu Akbar. Tadi dia atau di dia. Tapi dina naon? Dina dada tuh. Cenah geuning sok aya nyebutkeun dina luhureun bujang, dina hanapeun dada luhureun naon? Nah, di dianya aneh itu teh. Dalilna anu nyebutkeun kudu nendengeun dua hanapeun dada luhureun bujang, dalilna teh anu ala sodri. Dalil. Kumaha ongkot cenah tadi teh kudu hanapeun dada luhureun naon? Tapi dalilna anu kuat muha ala sodri. Maksud tegal ya. Itu asusarusna Kangjeng Nabi ngalarang karena nangahkeun panon ka langit dina keur salat. Jadi ulah naon? Ulah tatangahan keur salat teh. Saur Rasulullah kajelema nu sok tatangahan dina salat ada ayi. Kajelema nu sok tatangahan dina salat pilih satu di antara dua. Nah eureun ulah kikituan atawa di bentar gelap. Atawa di samar geledeg. Nah ieu teh suatu peringatan keras. Dina salat teh ulah tengah-tengah bahkan kudu tungkul nempo tempat sujud. Tungkul nempo tempat sujud. Boro-boro tangah tah kieu oge lempeng ka ditu geus goreng.
Hah? Ini soal salat gitu. Allahu Akbar. Adi itu kan bona gitu. Tak ada kudu kitu, kudu nempo itu. Lamun tatanggahan gitu mah tah eta mah pilih sia satu kehet di antara dua. Nah eureun atawa di samargala da cenah sia. Gitu kerasna hadis. Adapun hadis yang mengenai neuneun leungeun dua hanapeun bujang eta teh loba tapi nu praktekeun di Arab Saudi duka urang mana di dieu. Allahu Akbar di dieu. Pan jika kurir tu kata mana. Tok tempo. Manila lawadeh bisa. Ya bener. Katempona oge. Teu keur mah hadisna oge. Faqala Ahmad dhaifun wa qala al-Bukhari fihi nadhar wa qala an-Nawawi huwa dhaifun bil ittifaq. Hadisna tarengkod. Soal neuneun leungeun dua dina hanapeun naon? Di samping eta atuh da ngewa katempona oge. Jiga kulir bisa. Amino dilepaskeun pisan. Tah eta kieu eta. Allahu Akbar anu kieu. Di Mekah rupa-rupa kan. Allahu Akbar. Kieu lah. Eta mazhab Maliki. Aya dalieun teh nu kudu sakieu dalieun teh. Dalieun. Lain teu apaleun kana hadis Nabi. Ngan memberikan peringatan cenah ka jelema-jelema bisi majar neuneun ieu di dieu teh wajib. Cek urang asa teu kudu kitu. Pokona mah salu kamara itu muni usoli we. Dai bapa mah dia teh nyebutkeun sunat wajib teu pokona mah naon wae dina hadis laksanakeun geus kabeh. Sabab atuh masalahna eta teh ijtihad eta teh. Jadi tayeur ieu wajib ieu sunat eta ku pemikiran kan teh. Hah? Da Rasulullah mah teu pernah nyarusan ieu wajib ieu sunat teh. Ngan ku pemikiran tina amal Rasulullah. Lamun sesuatu anu dipatuhi ku Rasulullah kitu tadi anggap wajib. Anu kadang-kadang kitu kadang-kadang kieu tadi disebut sunat kan gitu. Aya patokan urang mah teh sasallu kamaru aya tu muni usolli itu. Laksanakeun sakurna contona. Nah jadi mazhab Maliki teh kitu cenah. Ngarumai ka dieu teh untuk memperingatkan ka jelema-jelema bahwa neuneun ieu dina dada teh ieu teh nganu sunat bisi majarkeun disebut wajib cenah. Padahal teh urang asa teu kudu kitu. Hah? Malah saur Asy-Syaukani teh ieu panutup wala syai'a fil bab asahhu min hadis Wa'il bin Hujrin ay hadisil wad'i ala sadril madkur. Teu aya deui cenah anu pangsahehna kitu. Dina masalah nu bieu mah iwati hadis Wa'il bin Hujrin nyaeta hadis mengenai neuneun leungeun dina dada. Neuneun leungeun dina dada. Adapun ieu ya eta pan bieu tas takbiratul ihram bieu mah. Atas takbiratul ihram mah mayoritas ulama salian ti Malikiyah dina dada mayoritas. Allahu Akbar terus dia teu ngarumai gitu. Anu ihtilaf mah di dieu eta mah gedeg eta mah. Ya. Antara kieu tas naon? Tas ruku. Sami Allahu liman hamidah. Tah sawareh ka dieu deui. Kulantaran teu aya keterangan nu tegas ti Rasulullah nah ngarumai ka dieu atawa ka dieu dina pola baeta. Matak jadi ihtilaf. Kalian teh tah eta mah ihtilaf ringanna luar biasa eta mah. Tas naon mah? Sami Allahu liman hamidah aya nu ka dieu urang masuk ka dieu kan. Aya deui ge. Sami Allahu liman hamidah ka dieu deui. Kembalikan deui. Nah eta teh
teu aya keterangan tegas nah Rasulullah teu kadiri atau ngarumai sabada sami Allahu liman hamidah. Kusab sakitu eta mah kasebutna ikhtilaf anu sangat ringan rek kitu rek ieu ge silahkan. Ngan menurut Al-Albani gitu. Muhaddis Al-Albani gitu nu leuwih kuat mah anu ngarumai we gitu kan. Nu leuwih kuat mah nu ngarumai. Teu balik di ka dieu. Aya alasan ka dieu keun kieu alasanna teh kembalikeun deui kana asli. Kana asal. Kembalikeun deui kana naon? Pan tadi ke cenah asalna teh kieu. Nah, Ima Allahu sami Allahu liman hamidah. Tuh ka dieu deui. Tapi lamun pa asal-asal kieu jeung kieu asal kana kieu. Sameh kieu teh kieu heula. Malah ngomong. Alasan kedua cenah pangandikadieun teh pangandikadieun nya sami Allahu liman hamidah kadikadieun deui daf'ul yadain minal abas jadi pikeun nolak leungeun tina heureuy ya gitu aya ceuk urang nah make heureuy sami Allahu liman hamidah kada jedog heureuy kumaha heureuy jedog kan kokonna cenah make heureuy aduh karos da eta mah ketang masalah sami Allahu liman hamidah rek ngarumai rek dikadekeun deui eta masalah ikhtilaf yang sangat ringan. Tong maka jadi masalah namanya. Ringkas nama takbiratul ihram teh kudu diucapkeun secara tegas, jelas, malah keur imam mah khusus kudu tarik. Gitu, tapi henteu dipanjangkeun. Jadi dibaca secara singkat Allahu Akbar. Henteu dipanjangkeun. Saur saha? Saur Imam Syafi'i. Itu dina Al-Um nu dimuat ku Imam Nawawi dina Syarah Muhadzab. Itu anu kadua setelah diangkat kedua tangan itu anu paling kuat, anu paling sahih leungeun dua teh diteuneun dina dada. Sabadisna ge ala sadrihi. Dina dada. Adapun hadis yang mengatakan bahwa Nabi menyimpan kedua tangannya di bawah bujal, tahta surah. Nah ini didhaifkan oleh Imam Ahmad. Imam Nawawi mengatakan sepakat para ulama hadis bahwa hadis itu dhaif. Menurut Asy-Syaukani, hadis yang paling sahih mengenai itu yaitu ala sadri hadis itu. Nes, wadipi omongan nih wadi kudu gitu. Kardos. Eta mah mayaquluhu ba'da takbiratul ihram kantun maca sam. Apakeun? Anu sebut doa iftitah teh nya bisa kitu ka nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5. Jadi bisa wae. Arek mana oge biasa wae. Ada kieu mana Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila tawas teh sariwayat ngan di urang sok kieu Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira subhanallahi bukratan wa asila wajhtu wajhi lilladzi dihijikeun
Eta digabung dua riwayat teu naon. Teu naon digabung dua riwayat. Hah? Da teh misah riwayatna mah digabung. Ya teu naon da sarua aya riwayat. Bisa can seubeuh. Ngan nupang sahihna Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'adta bainal masyriq wal maghrib. Da nupang sahihna ieu muttafaq alaih. Ngalamun hayang nupang ringana Allahu akbar. Alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi. Mudah-mudahan aya manfaatna. Wallahu a'lam bishawab.